pegawai anak TAEK. Kaambe bro. Kaambe bau naon euy? Bau sungut. Goblok. Teu ngahargaan merek inuman aing. Dele atuh moal meunang cetiau meulina ge. Aing hanas nginum bebeakan sugana aing Pak Anwar nanggap dangdut anjing teh. Aye pek teh nanggap wayang golek. Goblok aing geus siap deuk nyanyi. Aing geus cita-cita ku aing di Pak Anwar teh mere lagu ka aing diributkeun ku aing. Kan kitu we pagawéanna teh. Demi Allah sok ieu wayang lamun teu bubar jam 12 ku aing dituar panggungna. Naon anjing lalajo wayang jiga nu gelo anjing. Dangdut. Ayeuna mah opo ora Eman Sulaeman. Eta lagu nu ngeunna mah anjing. Lagu oplosan. Sorry Pak Anwar abe mabok tapi dah kontrol demi Allah. Terehen. Hey. Nah orang anjing kepala BRI hajat nengap wayang derame anjing. Dangdut anjing goyang. Compreng digoyang. Masih ku dengar kelip bintang nun jauh di sana. Sayup ku dengar melodi cinta yang manggama. Seakan-akan ku gairah hidup. Aku terlena oleh pesona alunan kopi ABC. Kopi ABC. Saruntuy 10.000. Ay, seuri aja ga modal aing teh. Ih, rada gelo sia mah. Lampiaskeun hayang dangdut. Aing hayang dangdut teu geuneuh tuh da. Bieu teh ku aing didengekeun penerima undangan teh. Wilujeng sumping cenah ka uleman ti wetan ti kidul ti selatan ti kaler. Sok anu teu acan ka Parasman heula. Engal cenah ka uleman kade bapa hajatna patukeur jeung dreum aspal. Cek MC kitu aing nebayangan teh dangdut anjing di panggung teh. Barang srog ka dieu anjing wayang. Ah anjing aing hanas geus mabok. Aing geus play anjing. Geus tarik aing geus beak 3 botol. Beak ku sorangan 3 botol teh anu sabotol pupus. Sabotol deui aya nu menta. Alah tinggal hiji deui. Sabotol deui poho nyimpen. Aing mabok soten yang nu poho nyimpen. Lieur. Lieur neng anu poho nyimpen urang. Lain teh sieun polisi sia teh. Teu sieun tentara. Polisi mana nu rek newak aing? Wanian. Tentara mana nu rek newak aing? Polisi neuleuh aing mabok lain ambek kalah seuri. Naha? Sabab batur mana botolna tulisanna alkohol, deuleuh ku sia nu aing kitu, alpuket. Paingan atuh teu ditewak. Aing sia teh mabok teh ku alpuket lain goblok. Kunaon sia teh mabok atuh? Aing teh mabok teh gampang aing teh jati mulia boga duit goceng, numpak ojek yang hareup ka tukang pas turun teh lieur. Mabok di jalan. Coba. Ngadangdut ah, ngadangdut ah. Sok atuh lah. Demi Allah dua lagu euy. Mun hayang aman teh anjing. Sok atuh lah. Mun hayang aman. Ieu daerah aing. Aing preman compreng goblok. Sok dua lagu. Kedai wayang mah anjing lah. Dua lagu wae dangdut lah. Dua lagu. Mau penyanyina aja. Aduh anjing. Teu mau penyanyina. Tukang baso taekeun anjing. Aduh anjing goblok lah. Aing nyanyi dangdut aing ah.
Lah aing teh bisa dangdut teh soalna bisi galing buu. Naon? Apa ora Eman Sulaiman nu kadaritu? Naon atuh sok aya? Nu kadaritu aing mah laguna lagu barat. Rada gaul. My heart. Ari hartina naon my heart? Belegug. Ari wawu jeung pahajat cenah mah jeung pejabat BRI teh apal my heart acan. Siapa ka BRI ge nginje mungkul mayar mumul anjing. My heart. Ari mai teh saya. Ari heut teh lamun urang numpak angkot mang heut palih payun. Maheup atuh sia teh. My heart untuk anda. MC-an goblok sia MC. Siang ame aya gawe ku aing. Demi Allah ajeg dibayar ku aing. Sok gampang kan motong duit son naon lah. Sok goblok MC-an aing. Bejakeun aing Irwan Syah gitu. Nya Irwan Syah goreng patut. Eh kasanya buat goreng patut ka mane? Oh suka ente ka batur bae nuhun. Sieun aranya. Aya ka sieun mah. Aing MC, MC goblok tukang halau. Ngening tadi gaya suara buta di dieu ngobrol. Heeh, we loe jeung suping. Ka nu parentos nyandak amplop. Ha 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 ha. Diregekeun ku aing. Ku aing teh dijogedah teh di nu bala anjing tadi teh dijogedah ku aing teh. Anjing mah di meredung ngeunaheun suara. Suara dalang Ita Sumitra anjing demi Allah. Abang nu mah abang. Dewek MC-an. Heeh. Panggil aing Irwan Syah. Baiklah, anjing tegas goblok. Alus. Baiklah. Baiklah, gajah goblok duluikeun. Aya we baiklah, baiklah kali-kali anjing tidak baiklah kitu. Baiklah. Para haridin. Lain haridin anjing hadirin. Para dahirin. Hadirin rahidin ha di rin rin harideung hareudang tah eta bener anjing hareudang nyongkap diripuh para hadirin yang berbahaya bahagia anjing bahagia goblok berbahagia kita tampiling tampilkan anjing artis yang sudah top badak top maung top beledogan ku sarerea atuh modar aing. Inilah dia irungna segede jambu air Irwan Syah. Sia dia rek macam-macam ka aing hayang dibotol sia ku aing. Ngajak ribut sia ka aing. Aing ngenakeun Eman Bedog. Saha ngaran mane Eman Bedog? Ah compreng punya aing. Heh, sawah lega dicompreng nu saha? Nu maneh nu batur anjing. Toba. Heeh, kamalinaan deui nya. Ila Irwan sah anjing. Lagunya My Heart. My Heart. My Heart. My heart ngapung luhur jauh di awang-awang. Baby, laut aji nggak ganggu. Eh, tapi manuk sadeli beleguk saya teh. Salah. Aji musik dah sih wale kan tu. Tengerakan ke aing, aing depan grup bajidor mamah layung gege. Tihaniwung. Ganti lagu nak jadikan aku kedua. Jadikan aku yang kedua. Jadikan aku, jadikan yang kedua. Meber kenyang yang kadinya wae siapa lagu teh? Wajar goblok dah aing mah keur abok.
wajar kurulang kuling dina lagu eta geda aing mah keur mabok duh anjing getek lajeng wayang anjing dangdut anjing geus aing sori Pak Bo boten Bo abdi mabok tapi abdi kontrol demi Allah kontrol abdi mah abong nu maboknya naon no, teh terab seubeuh meureun nya takieu jauh kana agama teh hirup teh jauh kana pangeran teh kieu mangganing mabok teh ceuk nagara teu meunang ceuk agama haram anjing tong dalil anjing akhir do anu eling mah ku Allah ge moal diijabah tapi nu mabok sacidu metu saucap nyata menya sate sok sia minta naon ka Allah ya Allah minta motor eueuh anjing tapi deuleu aing ya Allah hayang utah ya Allah kontan deuleu euy asal dicolok we ti korona nuhun ya Allah katampi utahna pamitia sama enjing mah utahna disarangan ku kulkas dua pintu ya Allah nyanyi ya laguna Don't Let Me Down tapi di Jaipong kan dan Subang mah terkenal akan Jaipongnya oke bro oke juga ngerti bahasa Inggris ulah kada-kada aing mabok tanya aing bahasa Inggris bisa nyante anjing cik bahasa Inggrisna selamat pagi good morning benar selamat malam good night selamat tinggal goodbye selamat mandi good jubar asal aya good jadi aing bahasa Inggrisna saminggu week dua minggu week saminggu setengah week bahasa Inggrisna jam 1 1 o'clock jam 2 2 o'clock jam ruksak uklak o'clock oke don't let me down di Jaipongkeun bro oke okay. Kalah mewek. Kunaon kalah mewek Aisia? Anjing jauh-jauh aing artis datang ka dieu. Eueuh dikeprok sa urang-urang acan jadi hate aing. Oh, hayang dikeprokan geuningan. Tepuk tangan yang meriah buat John Lennon. Geus kaleprok kabe geus kaleprok lain masalah keprok na anjing laguna poho deui ngerakeun sih teh sok don't let me down oke okay, DJ pokeun euy kada poho euy don't let me down don't let me down Ajing parwe kieu. Parwe kumaha? Caraang. Parwe kieu euy. Lampu ieu teu meunang dipareuman lampu ieu. Ah, hurung. Alah. Naon? Kupluk aing murag. Ah, lain kupluk jeung sirah. Jeung huluna. Di mana hulu aing? Sia mah ari kana hulu sorangan teu sidik ari kana beungeut aing mun dipas. Aduh. Alah.
Aduh. Oh, iya geningan. Aduh, anjing. Cing pasang tuh. Alah. Abong nu mabok sia. Tibalik balgog sia teh. Ah, kena aing. Abong nu mabok. Mabok oge da nginum aing. Tapi deuleuh ku sia, loba oknum pejabat teu nginum tapi mararabok, mabok jabatan, mabok harta, mabok kedudukan, nepi ka ngahalalkeun sagala cara, duit rakyat pindah kana rekening pribadi. Sok mikir deuleuh sia. Teka harti ku pikir. Teka hontal ku akal. Anu mabok bisa ngomong kieu. Heeh. Jigana nu mabokna urut KPK ieu teh euy. Heeh, jigana mah. Astagfirullahalazim. Anjing. Geus jam 09.30 euy. Can Isya aing. Assalamualaikum.